Bus Rapi Transit atau BRT anu dipasrahkeun ku Kementerian Perhubungan ka Pemkot Sukabumi tapi kakiwari tacan dioperasikeun. Eta bus teh ukur diparkirkeun di terminal tipe C Kota Sukabumi. Rarancangna tahun 2020 eta armada transportasi massal teh bakal mimiti nambangan. Saprak ditampa ku pemerintah Kota Sukabumi ti Kementerian Perhubungan bulan Desember 2018, tepi kakiwari bus rapid transit ukur diantepkeun markir di terminal tipe C Kota Sukabumi tur tacan kungsi dipake. Kiwari Dinas Perhubungan Kota Sukabumi mayeng ngalakonan koordinasi jeung Dinas Perhubungan Provinsi Katut Kabupaten Sukabumi ngeunaan operasional eta bus sangkan sagancangna bisa dipake. Lian ti eta pihakna uge nyorang koordinasi jeung Dinas Bina Marga Provinsi Jawa Barat pikeun natahareun sarana sejena anu ngarojong kana kaperluan operasional utama halte. Pangna kitu jalan anu bakal liwatan ku bus BRT teh mangrupa jalan provinsi. Kepala Dinas Perhubungan Kota Sukabumi Abdul Rahman nembrakeun samemeh dioperasikeun pihakna bakal leuwih ti heula ngalakonan balik nama eta kendaraan lantaran eta BRT teh masih kacatet milik pamarentah puseur. Satutas kitu eta bus BRT teh ditargetkeun tahun 2020 geus bisa dioperasikeun pikeun nohonan kabutuh fasilitas transportasi masyarakat di Kota Sukabumi. Balik nama kendaraan dulu, jadi aspek legalitasnya dulu. Jadi sekarang kan masih untuk milik pemerintah pusat. Nanti kita balik nama ke angkutan umum menjadi milik kota. Rerancang neta bus teh bakal dipungsikeun pikeun nambangan di juru kota anu tacan ka sabah ku angkutan umum utamana di sapanjang jalan lingkar selatan Cibereum Kota Sukabumi tepi ka Cibolang Kabupaten Sukabumi. Budi Setiawan, Bandung TV.